Sekarang Miss akan memaparkan materi bab 1, yaitu rumpaka kawih. Materi yang Miss ambil adalah materi yang ada di dalam buku paket Bahasa Sunda kelas 8. Coba perhatikan, di sini ada Panyung Si Basa Perkara Kawih. Apa sih kawih itu? Kawih anu tadi geus dihaleuangkeun ku hideep teh geus populer pisan di tatar Sunda mah. Kawih yang tadi sudah dihaleuangkeun, haleuangkeun itu sudah dinyanyikan oleh hideep itu kalian, yaitu kawih yang sudah populer di tatar Sunda. Jadi maksudnya di buku paket itu ada contoh kawih. Nah, contoh kawih yang ada di buku paket adalah kawih yang populer di tatar Sunda. Ngahaleuangkeun kawih teh disebut ngawih. Menyanyikan suatu kawih disebutnya ngawih. Jabat eta aya istilah kakawihan jeung tembang. Kemudian ada istilah kakawihan dan ada istilah tembang. Kawih teh jadi bagian tina kabeungharan seni Sunda. Kawih itu menjadi bagian kekayaan dari seni Sunda. Dina karawitan Sunda antara kawih jeung tembang teh dibedakeun. Dari karawitan Sunda antara kawih dan tembang itu ada bedanya. Dina kawih mah aya birama jeung ketukan atau tempo. Waktu dihaleuangkeun, ketika dinyanyikan, kawih itu mempunyai birama dan tempo. Tetapi kawih kauger ku aturan birama jeung ketukan. Jadi kawih itu terkait oleh aturan birama dan oleh aturan tempo atau aturan ketukan. Kemudian sebaliknya, kalau tembang itu tidak terkait oleh birama dan oleh ketukan atau tempo. Kemudian di sini ada jabat di karatagan pahlawan aya kawih sejenna seperti es lilin. Contoh-contoh kawih ya, ada es lilin, lembur kuring, dan seterusnya ya. Kemudian contoh tembang seperti papatet, bayubud, jeung mupu kembang. Kalau ini contoh tembang. Kalau yang es lilin itu contoh kawih. Ari kakawihan mah sarua jeung kawih. Kalau kakawihan itu sama dengan kawih, cuman bedanya kakawihan dihaleuangkeunana teh dina kaulinan barudak. Kalau kakawihan itu dinyanyikannya dina kaulinan barudak, dina permainan anak-anak. Kukituna kakawihan cak disebut kawih murang kalih. Tapi kakawihan juga biasa disebut dengan kawih murang kalih. Murang kalih itu anak-anak ya, atau kawih barudak. Kemudian contohna aya kakawihan oray-orayan, pacici-poci, hompimpah, unduk-undukan, paciwit-ciwit lutung. Itu contoh-contoh kakawihan yang dihaleuangkeun atau dinyanyikan di permainan anak-anak. So, perhatikan di sini ada nengetan unsur-unsur kawih. Rumpaka dina kawih, kakawihan jeung tembang teh mibanda ajen sastra. Rumpaka yang ada di dalam kawih dan tembang itu mengandung unsur sastra. Umumnya ditulis dina wangun puisi sisindiran atau puisi bebas. Umumnya ditulis di dalam puisi sisindiran atau puisi bebas. Kukituna rumpaka kawih, kakawihan jeung tembang teh mibanda unsur-unsur puisi. Jadi rumpaka kawih dan tembang itu mengandung unsur-unsur puisi. Upamana wae diwangun ku bait pada lisan purwakanti gaya basa jeung kekecapan diksi. Kekecapan diksi itu maksudnya kalimat-kalimat diksi anu dipakena pinilih pisan, yang kalimatnya dipakai biasa untuk puisi. Kitu deui bisa dipaluruh naon temana, kumaha nadana, amanatna, jeung naon diceritakeunana. Dan bisa kita tentukan apa itu temanya, bagaimana nadanya, amanatnya apa, dan apa yang diceritakan oleh si pengarang ke si pembaca. Yang A ada jejer,
Jejer teh pokok pikiran anu aya dina rumpaka kawih. Jejer itu adalah pokok pikiran yang ada di dalam rumpaka kawih. Tema teh gagasan pokok anu rek ditepikeun ku pangarang kanu maca. Sedangkan tema itu adalah gagasan pokok. Kalau jejer itu pokok pikiran, kalau tema itu gagasan pokok anu rek ditepikeun yang mau disampaikan oleh pengarang ke si pembaca. Tema dina rumpaka kawih rupa-rupa. Tema yang ada di dalam rumpaka kawih itu bermacam-macam. Aya tema keagamaan, kemanusiaan, cinta, kalemah cai, dan seterusnya. Ada tema keagamaan, kemanusiaan, dan tema cinta kepada tanah kelahiran. Upamana wae rumpaka kawih tanah Sunda di luhur teh nyaritakeun kaayaan tanah Sunda anu keur harengheng. Jadi rumpaka kawih tanah Sunda yang ada di buku paket kalian itu merupakan rumpaka kawih yang menceritakan keadaan tanah Sunda yang sekarang gersang. Jadi bisa dicindekeun tema teh dan bisa kita ketahui kalau temanya itu mengenai cinta kepada tanah kelahiran. Kemudian yang B, ada yang namanya rasa. Rasa teh ngajiwaan isi rumpaka kawih. Rasa itu menjiwai isi yang ada di dalam rumpaka kawih. Rasa dina rumpaka kawih bisa kapanggih sabada dibaca. Rasa itu bisa kita rasakan ketika kita membaca kawih, dan juga dibacanya itu boleh digorowokeun. Digorowokeun itu teriak-teriak, digalantangkeun secara lantang, dihariringkeun atawa dilenyepan dina jero hate. Dihariringkeun itu pelan-pelan atawa di dalam hati. Rumpaka kawih tanah Sunda upamana moal kapanggih rasa eusina mun dibaca ukur dina jero hate. Tapi kalau rumpaka kawih untuk tanah Sunda itu rasanya tidak akan ketemu kalau kita membacanya hanya di dalam hati saja. Sebaliknya baris kapanggih tur karasa kumaha keungna mun macana digorowokeun atau dilantangkeun. Jadi kita akan merasakan bagaimana kondisi tanah Sunda yang gersang kalau kita membacanya dengan lantang. Kemudian yang C, wirahma atau tun. Nada teh sikep pangarang kanu maca. Nada itu adalah sikap si pengarang kepada si pembaca. Tina sikep pangarang ngabalukarkeun ayana suasana nu karasa kudu maca. Jadi dari sikap si pengarang itu menggambarkan adanya suasana yang dirasa oleh si pembaca. Dumasa dina rumpaka kawih, melihat dari rumpaka kawih Karatagan Pahlawan yang ada di buku paket, upamana katangen sikep pangarang teh hayang ngabejaan kanu maca yen pahlawan teh mibanda kalani jeung jasa anu gede keur kahirupan balarea. Jadi sikap si pengarang teh mau menceritakan kepada pembaca kalau pahlawan itu mempunyai keberanian dan jasa yang besar untuk kehidupan kita semua. Tina sikap eta orang salaku nu maca bisa ngarasa reueus tur hayang mibanda sikap kawas pahlawan. Dari sikap si pembaca, kita selaku yang membaca bisa merasakan bahwa si pahlawan itu mempunyai sikap yang pemberani dan sehingga kita pun ingin mempunyai sikap yang berani juga. Kemudian ada amanat. Amanat teh pesen pangarang anu karasa kudu maca rumpaka kawih. Amanat itu yaitu pesan dari si pengarang
yang dirasa oleh si pembaca. Tapi najan kitu amanat dina hiji rumpaka kawi ditangtukeunana teh gumantung nu maca. Tapi amanat itu ditentukan oleh si pembaca. Artina orang diberi kebebasan pikeun nangtukeun amanat dina hiji rumpaka kawi. Jadi kita sebagai pembaca itu diberi kesempatan atau diberi kebebasan untuk menentukan apa sih amanat yang disampaikan oleh si pengarang. Jadi dalam satu kawi itu bisa berbagai pendapat yang berbeda tentang amanat yang disampaikan oleh pengarang ke pembaca. Kemudian lihat purwakanti, titenan deui rumpaka kawi ieu dihandap. Lihat ada rumpaka kawi, contohnya pada lisan ke-1. Sinatria Danalaga bela bangsa jeung nagara. Kemudian baiknya dibarengan tekad suci berjuang keur lemah cai. Rumpaka di luhur teh jumlahna sabada bait. Sapadana diwangun ku 4 pada lisan atau jajaran. Jadi ada 4 pada lisan dina rumpaka di luhur. Aya suara-suara anu sarua diunggal pada lisanana. Ada suara atau vokal yang sama di setiap pada lisan. Di setiap jajarannya itu ada vokal yang sama. Jajaran pertama atau pada lisan kahiji dan kedua yaitu yang sama adalah vokal A. Kemudian dina pada lisan katilu jeung kaopat anu sarua teh vokal I. Jadi baris pertama dan kedua itu vokal yang sama adalah A. Kemudian baris ketiga dan keempat vokal yang sama adalah huruf I. Sora-sora anu sarua dina rumpakan kawi kitu teh disebutna purwakanti. Vokal yang sama dari kedua pada lisan itu disebutnya purwakanti. Cindekna anu disebut purwakanti teh nyaeta padeuketna atawa saruana sora kecap dina ungkara kalimah. Yang dimaksud dengan purwakanti yaitu vokal yang sama di setiap kalimat. Nilik perenahna purwakanti teh aya 2. Jadi purwakanti teh ternyata ada 2. Saruana atawa padeuketna sora kecap nu ngajajar kagigir dina sapada lisan disebut purwakanti rantaian. Samanya vokal yang berdekatan atau yang berjejer ke samping di tiap baris itu disebutnya purwakanti rantaian. Contohnya rumpaka kawi di luhur. Contohnya rumpaka kawi yang ada di atas. Kemudian padeuketna sora kecap nu ngaruntuy ka handap tur biasana aya ditungtung ungkara pada lisan mah disebutna purwakanti runtuyan. Ada juga namanya purwakanti runtuyan yaitu padeuketna berdekatannya vokal kata yang ngaruntuy itu yang menjuntai ke bawah dan biasanya ada di ujung baris disebutnya purwakanti runtuyan. Contoh berjuang keur lemah cai. Lila rabi tur tegang pati. Taya basa menta pamulang tarima. Ikhlas ridho keur korban merdeka. Jadi beda. Kalau yang ini rumpaka rantaian karena dia ke pinggir, karena dia vokal yang samanya ke pinggir kayak sinatria Danalaga itu ke pinggir, bela bangsa jeung nagara. Si A-nya itu 2 vokal yang sama itu ke pinggir. Tapi kalau yang ini dia ke bawah. Kalau yang purwakanti runtuyan dia vokal yang samanya itu ke bawah. Berjuang keur lemah cai. Lila rabi tur tegang patih. Jadi hanya ujungnya saja. Kalau yang ini 2 vokal sejajaran ke pinggir sebaris itu sama A dan A. Kemudian baris kedua A dan A. Kalau yang ini hanya ujungnya saja. I
Cai dan I Pati. Paham ya?